mitra anu mulia nu sami-sami ngabadungan dongeng. Mang Jaya sabaraha kanca bade neraskeun nya dongeng, niraskeun dongeng carios nyambung judulna Cipanon Indung karangan Ki Leksa dina bagian ka-56. Mugi-mugi dongeng-dongeng ieu tiasa katampi kalian kabingahan atuh mangga nyangakeun bae etang-etang hiburan pang beberapa. Para mitra sadaya carios nyambung judulna Cipanon Indung karangan Ki Leksa. Atur nuhun kanu parantosna ieu para mitra sadaya noel subscribe sareng loncengna. Nu sering ngabagikeun oge nu sering komentar, nu sering tapi tos noel like-na atur nuhun. Mugi-mugi Mang Jaya Official tiasa kamu diamo hiburan ku mitra sadaya. Mangga nyangakeun caris nyambung Cipanon Indung karangan Ki Leksa dina bagian ka-56. Wilujeng ngadangu. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa. Ayeuna nincak bagian ka-56 para wargi sadaya di studio Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangu. Para mitra anu mulia, harita teh Rojali nanyakeun nu aya patula patalina jeung urusan lanceukna Yati teh. Memang aya margina kieu lalakonna mah. Ibu teh pupusna teh sasahat kapaksa margi abot teuing ngemutan nasibna nu janten dirina dinya nyeriku pun bapa. Ku nyeri-nyerina dugi ka teu damang wales malih mah dugi ka pupusna. Ngan sateu cenah pupus kantos amanat ka Teh Eni. Yen tugas sareng tanggung jawab ibu sareng bapa diragrageun ka Teh Eni. Kanggo ngurus sareng ngatur anu jadi adi. Janten wewenang Teh Eni. Atuh saja biti kitu ibu amanat supados putra-putrana sawaspada mayunan pameget. Bilih aya kajantenan nu sarupi sareng pun biang. Abdi sareng teteh sumpah payunan ibu anu bade ngantunkeun yen saja tumut kana sadaya amanatna. Tak ieu nu janten sababna teh. Nu mawi Teh Eni teh henteu gagabah dina milih picarogeun margi sieun dibendon ku ibu dina lepatna. Rojali ngahulang. Manehna ngadak-ngadak jadi murengked sok sieun manggih katugenah ti pihak Yati. Mun manehna rerejengan jeung Yati tapi sanggeus ngadenge lalakon Yati nu sarupa kitu. Rojali jadi karunya. Ka Yati sabab salilana diteken ku Eni kudu taat kanu jadi lanceuk. Abot upami kitu mayat. Nah kumaha upami abdi hoyong nganjang ka bumi Yati nah moal kenging kitu. Ceuk Rojali bari mencrong. Kuyakti matangtos kenging malih mah diantos pisan nanging ari ku Teh Eni matangtos diwagel margi kitu lalakonna abdi kedah tamat heula sakola ulah waka kenalan sareng pameget. Nah atuh Yati make kekenalan sareng abdi. Rojali ngaheureuyan, "Ih da eta mah kahoyong abdi sanes kahoyong Teh Eni. Henteu kenging sotenan aturan Teh Eni, da abdi mah henteu kitu." Bot upami kitu mah atuh matak paur tapi matak panasaran. Ceuk Rojali bari gogodeg. Manehna mikiran nasib Yati. Kalayana daria tapi teu kapikir kalah ka matak lieur kana sirah. Rojali kersa nulungan ka Yati. Naon kedah ditulungan teh Yat? Mangga saurkeun. Yati bingah patepang sareng Rojali. Upami hudang enjing tara seungah teuing margi aya harapan anyar. Yati teh asa aya tempat kanggo panyalindungan, aya kanggo namplokeun isi hate. Sateu acan mah Yati teh bingung, teh kaweur, sedih sareng nalangsa. Teu aya kabebasan pisan, kana diajar sok melid margi sering ngemutan nasib. Abot ku sopan, abot ku sumpah, abot ku janji ka Teh Eni. Abdi teh hoyong babakti ka sepuh tapi alim ku jalan kieu mah da kabebasan mah tetep kedah kapibahna ku abdi. Yati terus terang ka Rojali. Ngebrehkeun eusi hate nu sanyana nyaritana jiga nu dibarengan ku rasa gugup jeung kaweur. Sakapeung ngabasakeun abdi, sakapeung nyebut ngaran sorangan, tapi jelas karasa pisan ku Rojali yen omongan Yati teh darianaker.
Yat, upami kitu lalakona, abdi sanggup ngabantu ka Yati. Nu penting mah ulah dugi kagagal dina sakola, ulah mundur dina urusan teh eni mah. Ulah dianggo emutan. Keun bela, ulah mundur dina diajar. Naon bae nu janten wagelan kedah tiasa direngsekeun. Janten perkawis teh eni, sawios lah teu kedah diemutan margi eta ge salaresna mah sae supados Yati jujur dina sakola kanggo pibekeleun jaga di akhir. Jawab Rojali tegas manehna hayang nulungan ka Yati ku cara naon bae oge. Tapi nah Rojali moal benu upami dina hiji waktos kenging ka nyeri di teh eni margi tos aya conto. Yati hariwangeun teu pati yakin kana kasanggupan Rojali. Naon contona? Rojali jiga nu nangtang. Derak-dak Yati nyaritakeun lalakon lanceuk nalia, nu kungsi dicarekan ku Eni, basa kaanyangan ku Sukana. Malah saminggu ti harita Sukana kungsi tepung nepungan deui kalia, tapi ku Eni dititah balik ti harita Sukana tara aya datang deui siga nu punung. Tah kitu contona teh tumiba ka teh Lia sareng Kang Sukana. Oh kitu. Kahartos atuh kitu mah. Ayeuna abdi janten tamih pangalaman. Pami paya lancar sareng beres roes kedah terang kana elmuna. Sawios aturan teh eni mah tetep kitu ngan urang kedah pinter. Maksud Rojali kumaha? Urang kedah taat kana aturan upami teu kenging ka bumi nya. Ulah di bumi atuh bilih teh eni bendu. Urusan urang merengsekeun di luar bumi we supados aman tak kitu carana. Pokona mah asal tiasa ngajaga diri we, ulah kagoda ku setan, ulah kairid ku iblis. Urang sing kiat iman kedah gaduh pamadegan nu kuat tak kitu. Plong teh hate Yati ngemplong asa copong. Ngeunah ngadenge omongan Rojali kitu sabab ayeuna mah geus kanyahoan. Yen Rojali lain lalaki anu pangarahan, teu hayang kapuji jeung teu babari elehan, tapi gede wawanen jeung pinter sarta bisa ngungkulan kabingung. Upami kitu mah ti wangkid ieu kapayun, mugi sing tiasa sasarengan saterasnanya, hati abdi teh regreg asa aya tuturkeuneun. Ceuk Yati dariana keur manehna bener-bener bungah, boga babaturan nu satia jeung ngarti kana kaayaan dirina. Insyaallah, upami urang sahate sareng sapamadegan, tangtos harapan Yati laksana. Ayeuna mah mangga urang sasarengan diajar supados tiasa ngahonta cita-cita. Margi tugas urang selaku pelajar teu aya deui kajabi teu diajar nu soson-soson. Gep dua leungeun patarema. Rojali jeung Yati nalikeun janji rek babarengan dina diajar. Sangkan bisa ngahonta cita-cita. Bareng jeung kitu babaturan kursus Juljo daratang, obrolan dua japati teh ngan semet dinya keur poe eta mah. Saterusna Rojali jeung Yati babarengan asup karohangan diajar. Teu jiga-jiga nu tas ngobrol medar lalakon, diajar kalayan husu, tambahan ilmu jeung pangalaman. Hubungan Yati jeung Rojali tuluy lumangsung beuki dieu beuki layet jeung dalit. Malah di sakolana geus lain rusiah deui babaturan Rojali jeung babaturan Yati geus pada nyaho. Malah nyangkana mah geus silih pihapekeun ka nyaa. Padahal mah kakara semet sosobatan, pikeun namahan sumanget kana diajar. Kitu deui hubungan dia jeung Sukana beuki lila beuki raket. Tapi masalah nu disanghareupan beuki matak pusing sabab ti saprak aya kajadian ti heula. Sukana can kungsi asup deui ka imah Lia, lantaran aya panghalang nu kacida beratna nyaeta Eni. Ari Eni jeung Ridwan hubungan tetep ngamang teu ngaler teu ngidul. Sabab tetep kawas mimiti tepung Eni keukeuh can mere jawaban. Ridwan keukeuh ngadaguan kalayan sabar. Padahal mah geus meakeun waktu tahun-tahun lilana. Ridwan tetep masih keneh mere kasempetan ka Eni pikeun mikir. Sarta teu getah sarupateun dina nyokot putusan. Dalamun ngagugu nafsu mah puguh we matak ngabarubahkeun ka sarerea. Sabab Ridwan teh jengkel asa diheureuikeun ku awewe. Malah mah babaturan sakantor geus pada nyaho yen Ridwan papacangan jeung Eni, tapi nusanya mah kakara semet babarengan, da hate mah can ngahiji. Dina hiji mangsa Ridwan datang ka imah Eni. Kaparengan Lia jeung Yati teu aya di imah, lantaran keur arinit ka sakola ngajalankeun kagiatan di luar pelajaran biasa. Nu aya di imah Iwati Eni jeung Karto,
Atuh jongjon pikeun Ridwan mah bisa ngobrol nu laluasa teu kagok nepikeun pamaksudanana. Akang ngahaja datang ka dieu teh aya maksud nu tangtu. Nu baris didugikeun ka Eni, ceuk Ridwan ngamimitian nyarita. Aya naon Kang Ridwan? Nanti tadi we tu di kantor. Ceuk Eni mata keheul kadengena ku Ridwan. Leres, di kantor ge seueur waktos kanggo ngobrol. Nanging ieu mah sanes urusan kantor da mah urusan pribadi nu kedah didugikeun di tempat nu pantes. Nya di dieu di bumi tempatna. Mangga we saurkeun aku kumaha maksud Kang Ridwan teh. Akang tos lami ngantosan waleran ti Eni. Upami teu lepat mah parantos 2 tahun langkung. Cobi we emut kapungkur Yati di SMP keneh. Tapi ayeuna parantos di SMA. Tah kumargi kitu asa tos lami pisan waktos nu dipasikeun ku Eni kanggo ngemut teh. Ayeuna akang nyuhunkeun waleran kumaha kinten-kintenna. Ceuk Ridwan, ayeuna geus teu asa-asa deui nyaritana tog moal kana tujuan utama. Atuh para mitra Eni geus teu aneh deui ngadenge nu nanya kitu teh da puguh lain sakali atawa 2 kali. Kahartos Kang Ridwan, da karaos ku abdi oge nanging mugi sing sabar we heula atuh da abdi teh. Teu acan rengse ngajalankeun tugas, lia teu acan beres kuliahna. Yati neme kelas 1 SMA. Seueur keneh tanggal waler abdi teh. Nu kedah direngsekeun sabar we Kang dangke ge baris diwaler. Ridwan meuni calangap manehna kaget ku jawaban Eni nu taya robahna. Geus sababaraha kali narima jawaban kitu meh unggal bulan taya robahna. Mun kongang mah Ridwan teh hayang nyarekan bakat ku jengkel. Tapi manehna sadar yen hal ieu teh teu bisa dipaksakeun. Modalna iwati sabar jeung tawakal. Kedah dugi ka mana akang ngantosan teh atuh? Dugi ka rengse tugas abdi. Iraha rengsena cobi jelaskeun sakali deui sabaraha taun ginten-gintenna. Ceuk Ridwan kawas nu nyungkun jajantung naratug. Kang Ridwan ulah naros kitu margi abdi teh sanggem teu sanggem kanggo ngajelaskeunana tugas sareng tanggung jawab abdi teu aya watesna. Ngan ari tujuan abdi mah hoyong rengse heula nyakolakeun Lia sareng Yati sing dugi ka janten jalmi anu tiasa mandiri tah kitu. Ridwan ngahulang deui. Manehna bingung narima jawaban kitu, rek megatkeun hubungan geus kagok, rek diteruskeun berat. Kitu salah kieu salah, matak jengkel kana hate. Para mitra kaum dangu, tungtungna Ridwan leungit sumanget, pok amitan ka Eni. Leos ini teu nunggu jawaban ti Eni nu colohok jiga kasima, les Ridwan ngiles dina pengkolan, tinggal Eni nu renghap ranjug kawas nu seunggah. Aya-aya we, narek kumaha mun geus kieu atuh naha tarima wae atawa ulah Kang Ridwan teh nya. Mun ditarima aing berat, mun teu ditarima bisi Kang Ridwan jaheut hatena. Mangkaning geus lila bawa renganjeng aing, tapi tugas aing leuwih penting. Amanat indung kudu direngsekeun heula. Ceuk Eni bari ngusap beungeut hatena teger deui, sabab amanat nu jadi indung tetep jadi padoman. Kakara gerek ngaleos ka tengah imah reg aya motor nu eureun deukeut lawang pakarangan, jerut nu tumpakna turun, langsung ngadeuketan ka Eni nu ngajanteng jiga arca. Punten teh bade tumaros dupi Lia aya di bumi teh? Ceuk eta semah bari rengku hormat, siga nu sieun jeung era ku Eni. Lia teh di bumi Lia mah nuju sakola. Sanes waktos we nya? Jawab Eni bari baeud lantaran manehna nyaho. Nu datang teh kabogoh Lia nu geus lila tara aya datang. Kinten-kintenna jam sabaraha mulihna teh? Sukana panasaran. Sabab manehna aya perlu penting ka Lia di sakola teu tepung. Duka da tara aya laporan pokona mah upami bade nepangan, sanes waktos we nya da ayeuna mah nuju teu aya. Ceuk Eni. Leos init ningalkeun sukana nu geus narik napas rek ngomong deui. Atuh meuni colohok bengong sukana teh akhirna gogodeg bari ngusap dada. Susah aya nyonya besar ya. Sakali nanya ge hese, nah bet kitu-kitu teuing ari Eni nya kawas lain nu ngora we. Nya lain nu kawas teu ngora keneh kitu tapi mangsa bodoh da aing mah teu bogoh ka Eni hayang mah ka adina aing mah. Ceuk sukana bari ngaleos balik, celak kana motor dius indit. Cag ulang tunah heula kaayaan Eni para mitra jeung adina nu keur reumeujeunna loba masalah tina urusan papacangan. Kocapkeun Bisarmi sanggeus ngalaman dirawat di rumah sakit.
sarta ngalaman manggih kabingung anu kacida bangetna manehna lempang sakaparan-paran nuturkeun inung suku. Nu tadina geus gede harapan yen bakal menang pagawean ti Imah Mimin, akhirna kalah ngancurkeun harapan nu geus aya. Sabab ti saprak aya kajadian di Imah Mimin teh Darta geus teu bisa diharapkeun ku Bisarmi, sabab Darta ditewak kun wajib tuluy dihukum. Bisarmi kata langsara, teu boga tempat nu matuh pikeun ngiuhan mun hujan atawa peuting. Teu boga baraya, teu boga kawawuhan anu bisa dipentaan tulung. Kaayaan Bisarmi balik deui cara bareto hirupna sangsara kadungsang-dungsang, sakalian dahar ge kudu ngadadak jajaluk menta sidekah ti jalma nu lalar liwat. Dina hiji mangsa Bisarmi anjog ka hiji tempat nu lega jeung aya taman. Dinya loba jalma nu arulin ngadon niis bari maca koran. Aya ge nu ngadon sare bangun taya kahariwang. Bisarmi kalayang koloyong milihan tempat nu iuh hayang reureuh bari bara maen sugan aya nu mikanyaa kamanehanana. Akhirna srog ka pojok gek diuk dina batu. Ya Allah, ya Robi, kedah kumaha atuh abdi teh Gusti, kamana aripun anak nu salaresna. Nah manehna teh hirup keneh atawa geus teu aya di kieuna. Duh, anak king ieu emak tulungan, Rojali. Geuning kieu nasib mamah kudu ngalaman jadi jalma nu sangsara kadungsang-dungsang. Ceuk Bisarmi bari nyurucutan kesang dina tarang. Barebay Cipanon bijil ngalemereh mapai pipi. Hiji indung nu inget ka anakna nepi ka tega nyang saradiri ngider di kota nu pinuh ku halangan harungan. Numaturan ka Bisarmi iwati juuhna Cipanon unggal poe merebei taya saatna. Jawa nu ngaliwat Bisarmi namprakeun dampaleungeun katuhu bari nyarita lumengis menta sidekah ti eta jalma. Tapi batan mere kalah kamureleng jiga nu ijid mun kongang mahayang nyiduhan jigana teh. Atu Bisarmi murungkut dampaleungeun ditarik lalaunan kana dada. Seredet hatena nyeri asa disisit ti korok lok-lokan nahan piceurikeun. Lain aral ku kasangsaraan tapi nalangsa nempo jalma nu bika ceuceub ka dirina. Mun moal mere mah teu kudu loba pamolah da moal maksa Bisarmi ge. Kahayang Bisarmi mah kubasan ge geus cukup pikeun negerkeun hate nu teu boleh honcewang jeung lalewang. Gusti nu Maha Murah, mugi Gusti maparin rejeki nu halal kanggo jisim abdi. Laras abdi teh jag-jag keneh tapi kedah kumaha usahana. Da puguh kaayaan batan sakieu. Gusti langkung uninga kana kaayaan abdi. Gusti langkung kawasa kanggo ngarijekian hiji jalmi. Ceuk hate Bisarmi jumerit kanu kawasa. Muntang tulung menta rizki. Koceakna batin nu sedih lumengisna jalma nu tunggara kawas anu kontan dikabul kudu Maha Kawasa dibere pijalaneun pikeun meunang rejekina. Harita ge kitu ti beulah kaler aya japati sajodo lempang silih kaleng bangun geugeut. Lengkahna antare teu sirikna dibilangan. Beuki lila eta mojang jeung jajaka beuki deukeut ka Bisarmi. Sidik pisan kasep jeung geulis matak lucu. Bisarmi mending ngarenghap kawas nu eungap. Panon melong kanyi mojang beungeut asa apal. Tapi Bisarmi teu wani geruh sabab ngarumasakeun jadi jalma hina taya harga. Atu bati colohok neges-neges keuritan beungeut nyi mojang teh. Bisarmi harita ngagerentes dina hatena. Ya Allah, Gusti, jiga neng lia. Na teu salah tetempoan aing kitu da sidik aing mah moal poho. Eta teh neng lia meneges rumaja kitu. Mata keresep jeung mata kreueus. Bagja. Nu boga anak jiga kitu sababoga gunung panangeuhan. Nu baris bebela ka kolot. Tapi aing mah teu wani mun kudu balaka. Bisi neng lia lingsem mangkani. Keureureujeng anjeung nu kasepkeun rek tungkul we. Ceuk hate Bisarmi bari menerkeun samping butut. Nu dipake tiung tuluy namprakeun dampaleungeun menta sidekah ti nu ngaliwat. Neng, Aden, disuhunkeun sidekahna manawi aya ridho galihna. Keur samaparin kanu miskin. Masihan kanu sangsara pamugi janten mangfaat kasalira.
boh di dunya rawuh di akhirat. Pasihan Aden Neng mugi sing hawatos kan ini. Kitu cek Bisarmi meninggalengis pikawatireun. Regi moja ngarandeg melong kanu bara main radalila malah si Jajaka milu eureun. Aya naon lia? Cek eta Jajaka ngaharewos. Kang hawatos pasihan Kang. Cek lia bari ngareret ka eta Jajaka. Nu tayalian Iwati Sukana nu ngahajang-ngajak lia kadinya rek aya picaritaeun sabab basa ka imahna teu tepung. Mangga daler sawatosnya. Jawab Sukana ngodok saku baju ku siwal ngabijilkeun duit salamar 500-an. Sok dibikeun ka Bisarmi geus kitu mah leos duanana nuruikeun lampahna. Bisarmi teh meuni teu sirikna surak bakat ku bunga. Lantaran aya nu mere sakitu lobana, biasana mah mun aya nu mere teh ukur salawe perak atawa 50 paling punyul. Nuhun Aden Neng. Nini nampi kana kasayan manah salira nu sakitu jemarna. Mugi-mugi Gusti Allah nu Maha Murah maparin walesan nu langkung sae ka salira. Nuhun Gusti, nuhun pisan. Bisarmi ngekeuweuk duit ku dua leungeun. Diantelkeun kana dadana bari nganuhunkeun kanu mawa kanu kawasa. Duit 500 perak pikeun jalma nu ngabutuhkeun pisan mah leuwih gede pangajina batan duit 1 juta pikeun anu beunghar. Teu panjang mikir harita keneh Bisarmi ngadeuketan tukang dagang. Manehna rek jajan lantaran ti kamari teu dahar pisan. Atuh nu dagang ge teu matak pi kanyerieun ari nu mawa duit mah. Teu kawas kanu jajalik sok kaseum budi matak sedih. Bisarmi jajan nikmateun pisan, tetempoan beng ras deui beuteungna seubeuh. Dina waktu anu sarua lia jeung Sukana eureun di hiji tempat anu merna. Sajongjongan mah jempe ngararasakeun nikmatna hawa di taman. Anu matak seger matak sehat kana badan, sanggeus rada lila pok lia tumanya. Kang Sukana, nalaras akang kamari karorompok dia. Leres dia nanging mung dugi kaburuan, margi kahalangan ku tuang raka nu sakitu kejemna lah. Keung akang mah. Gaduh pidancekeun teh meuni matak tegaan. Teu gaduh pisan ras-rasan, badis we aja ieu naon teh? Naon ieu tukang jaga teh geuningan anu ngaranna teh herder. Akang mending ngarekan herder ka pun lanceuk teh. Oh, ieu malah ngobrol we naon teh heureuy. Cek Sukana terang-terangan teu asa-asa ngomongkeun kalakuan Eni nu teu dipikaresep. Lia oge geus ngamaklum sabab geus nyaho kana adat pangadatan Sukana kitu sifatna. Hapunten we nya Kangnya da kitu teh Eni teh lah pikakeheuleun. Nanging ari manehna mah sae Kang. Ngadidik ka urang supados waspada sareng taliti. Tapi tos dugi ka dieu nya ulah disaurkeun deui. Ayeuna lia bade naros. Na bade pikir saeun naon atuh kalia teh meuni rareuwas lia mah. Ceuk lia ngarasa panasaran, hayang nyaho kana pamaksudan Sukana. Kieu lia, akang teh geus 2 kali nyarios ka pun bapa. Yen geus gaduh calon, pun bapa tos sepuh, tos teu tiasa ka mana-mana. Anjeunna kantos nyaurkeun yen hoyong ngungkulan heula putrana nu rumah tangga kalayan bagja. Samemeh anjeunna ngantunkeun alam dunya, akang bingung mayuna anu kitu. Margi akang sorangan can pati teteg niat kanggo laki rabi. Tapi pikeun ngahormat nu jadi sepuh akang kapaksa bade nurut. Najan kuliah teu acan beres oge upami pareng mah hoyong nikah heula. Taku margi kitu akang tos nyanggem ka pun bapa. Yen akang tos gaduh calon, atuh bingaheun pun bapa teh katinggalina marahmai ageng harepan. Tah kumargi kitu akang ngahaja nepangan lia bade ngadugikeun permasalahan ieu. Cek Sukana teu asa-asa lantaran niatna teh geus dipikiran kalayan asak. Moal mata kaduhung jagana. Sedengkeun pikeun lia barang ngadenge omongan Sukana kitu meuni ngajenghok sabab ieu teh hiji pertanda. Yen manehna bakal meunang deui kasusah bakal dicarekan ku Eni sabab geus yakin moal saluyu jeung kahayang Eni. Da puguh lia teh atuh harita teh can tengah-tengahna acan dina kuliah, sedengkeun Eni miharep lia sangkan tamat nepi ka meunang gelar. Lia, kahartos satawan teu, kalah ka ngahuleng, apan biasana mah lia teh kesit, gampil ngartos kana naon-naon diterangkeun ku akang, naon margina saperos nu malaweung. Sukana geus teu sabar hayang geura meunang jawaban. Panon melong neuteub ka lia nu ngahuleng bae, sanggeus rada lila ka karalia nemalan.
Kang Sukana, sadayana kahartos pisan ku abdi teh nanging sing emutnya. Abdi teh gaduh kabebasan anu gemleng dina nangtoskeun pilihan. Nu langkung utami mah mangsana kirang tepat margi kaayaan abdi teh sakieu kagokna, teu ngaler teu ngidul. Upami diibaratkeun kanu angkat teh mah ti rorompok parantos mios nanging kanu dituju teu acan dugi. Abdi teh nuju aya di setengahing perjalanan. Kalaya nuju nyorang simpangan. Nah kamana anu kedah disorang ku abdi? Ceuk Lia bari pepeta. Akang rek mere pituduh. Jeung tibatan mikiran kasusah leuwih hade canak we kana jalan nu lempeng nu saluyu sareng kahayang pribadi. Janten abdi teh kedah mumpang kana aturan TNI? Sanes kitu. Ngan dia kedah terang kana jalan nu lempeng. Anu luyu jeung cita-cita Lia. Ulah gumantung ka TNI, tapi sanes hartosna kedah mumpang ka TNI da aturan TNI ge teu tiasa dilepatkeun. Ceuk Sukana mere pandangan ka Lia. Tapi kalah kamatak namahan bingung teu kaharti pamaksudanana. Punten abdi mah talu Kang lah teu tiasa ngemutan nu langkung jelas. Nya upami kitu mah waler patarosan akang. Nah ngartos atana pinte kana maksud akang nu disanggemkeun tadi. Sukana balik deui kana masalah nu tadi nu kungsi ditepikeun ka Lia. Abdi ngartos pisan Kang nanging abdi teh teu terang. Nah kedah kumaha ari abdi? Margi sasat aya di jalan pasimpangan. Ceuk Lia tetep dina pamadeganana yen dirina ngarasa bingung. Hartina mah ngagugu kana kahayang lanceukna berat. Sabab hatena teu mikeun ari rek baha kana aturan TNI teu berat. Sabab eta sarua jeung teu narimakeun kanu gede jasana jeung deui bareto geus janji yen rek satuju. Nya nuhun ari ngartos mah keun we lah heula urusan eta mah urang kantungkeun nya ayeuna akang bade naros. Nah bade nampi kana panglamar akang margi eta teh nu pentingna. Sukana beuki wani ngedalkeun niatna. Abdi mah teu acan sanggem nangtoskeun Kang apan abdi teh nuju bingung. Ieu mah secara pribadi we atuh ulah nyanyanak TNI. Secara pribadi abot margi abdi nuju nempuh cita-cita hoyong kahontal tujuan. Atuh secara kulawarga nyatana nyanyanak TNI oge sami abotna. Margi TNI moalnya tujuan. Yakin baris nolak. Sanes teu satuju ngahiji sareng akang nanging waktosna kirang tepat. Jawab Lia tegas, ayeuna mah manehna geus mimiti boga pamadegan. Ngadenge jawaban kitu Sukana meningah huleng. Lantaran lengkah mungaran geus gagal. Maksudna samar kana kahontal sabab Lia teu satuju kana kahayangna. Mangkaning Sukana teh geus bebeja ka bapana yen manehna geus boga calon pipamajikaneun. Kalayan yakin baris daekeun tapi ayeuna buktina bet kitu mata kriweuh kana pipikiran. Kang Sukana abdi nganuhunkeun pisan kana maksud akang nu sakitu saena. Nanging hanyakal kanggo danget ieu mah abdi teh teu tiasa nampi. Margi hoyong tamat heula kuliah Kang. Ceuk Lia namahan katerangan pikeun ngabeberaha teh Sukana bisi punung. Jadi nu diometan kuliah teh perkawis kuliahnya. Sukana hudang deui harpan as aya jalan keur ngakalanana. Muhun eta nu nomor hiji nama margi ka hoyong TNI kitu. Abdi teh kedah tamat heula sakola lajeng milari padamelan. Upami tos tiasa hirup mandiri nemeh ngemutan rumah tangga. Tah kitu maksud TNI oge. Saluyu sareng maksud abdi. Dupi tujuanana upami abdi diparengkeun kenging kasulitan. Moal sangsara teuing margi teu gumantung ka salaki kanggo ngawaraga dan hirup. Tah kitu Kang. Kahartos atuh upami kitu mah. Nuhun Lia ayeuna akang sadar. Kieu geura Lianya, akang ge nu saleresna mah teu acan aya maksud kanggo nikah. Margi hoyong tamat heula kuliah. Nanging kumargi akang teh nyaah ka sepuh, ngahargaan sarta alim nguciwakeun. Kapaksa akang nurut kana kapalai anjeunna. Margi pun bawa parantos sepuh yuswana moalami deui. Atuh sajabi ti kitu anjeunna tos sering nyaurkeun yen memeh pupus teh hayang ningali heula akang rumah tangga. Tah kitu nu saleresna mah. Salajengna upami kapalai sepuh tos kacumponan urang neraskeun deui kuliah. Da moal janten halangan upami tujuan Lia kitu. Cigana akur sareng tujuan akang. Naon lepatna nikah heula engke sasarengan deui kuliah. Biaya kuliah kanggo Lia akang nu tanggung waler. Kumaha upami kitu? Lia ngahulang deui manehna asa kasedekeun. Ari rek ngabobodo diri pribadi teu bisa da manehna ge ngarasakeun.
yen manehna mikadeuh kasukana sabab geus sahate jeung sapamadegan. Nu jadi halangan taya deui Iwati Eni nu jadi lanceukna. Ayeuna kuliah ka harti, lamun manehna narima kana kahayangna Sukana, asana teh moal salah-salah teuing, sabab Sukana ge ngahormat ka kolotna. Embu nguciwakeun. Atuh lia sarua deui dina dasar nama embu nguciwakeun ka indungna, nu geus tilar dunya. Kang Sukana, nalaras maksud akang kitu? Lia nanya sakali deui hayang yakin heula bisi Sukana teu daria nyaritana. Lia akang moal ngobrol omongan nu taya eusina. Sabab moal aya hartosna, eta mah estu yakin bener. Luyu sareng kanyataan. Teu kedah cangcaya akang moal kumawantun ngabohong dina kaayaan kieu. Sabab akang nu butuh sarta akang nu perlu bantuan Lia. Atuh saja bati kitu akang ge mangga we titenan omongan akang nu ka tukang-tukang. Nah aya nu teu luyu sareng kanyataan. Akang mah ceuk rarasaan macan pernah ngabohong ka Lia. Ceuk Sukana daria naker tandes hayang diandel. Hatur nuhun Kang, abdi percanten kana kasauran akang. Kieu Kangnya secara pribadi abdi satuju sarta nampi kana kapalai akang. Nanging abdi teu wantun mayunan Teh Eni. Abdi mah teu werat ngajaheutkeun manahna. Margi anjeunna teh hiji jalmi nu ageng jasana, gaganti indung jeung bapa. Jadi nu dijieun seungah teu kuliah Teh Eni. Muhun Teh Eni anjeunna moal nyatujuan. Kumi akang bade nyowi-jowi mayunan Teh Eni kenging. Sukana gede hate manehna ngarasa yakin yen baris hasil ngadobrak pertahanan Eni nu kuat. Eta langkung sae upami akang mipalak ngamika palai ka abdi. Mangga we talukeun heula Teh Eni upami tiasa eta hiji tawis yen akang jantan. Beres lah. Tunggu tanggal mainnya. Sukana seuri bakat ku Bunga. Lantaran persoalan jeung Lia dianggap rengse. Ngan kali berjuang pikeun ngelehkeun Teh Eni, kitu ceuk pamikir Sukana. Mangga upami kitu mah abdi ngantos putusan salajengna. Tapi kieu lianya, sameme akang nepangan Teh Eni, akang menta kalayan hormat ka Lia. Supados Lia kersa ngajalaneun heula ka Teh Eni. Sabios najan anjeunna bendu oge da eta mah risiko. Pokona maksud akang kedah kadangu heula ku anjeunna. Engke dinten Minggu pasi siang akang bade ngahajang ngadeuheus ka Teh Eni. Kumaha upami kitu? Mangga abdi mah satuju Kang. Gep duanana sasalaman. Hate Sukana ngemplong ngarasa Bungah jeung gede harepan. Sedengkeun Lia teu pati berag najan Bungah ge tetep rada hariwang. Datang tu manehna bakal dicarekan deui ku Eni. Saterusna Lia jeung Sukana laleumpang salsenaker bari silih cekel leungeun. Ngobrol ngaler ngidul bari ngararasakeun nikmatna alam taman anu seger. Sukana boga rasa yen lengkah mungaran geus hasil. Basa Lia jeung Sukana laleumpang muru kana motor nu diparkir. Harita Bisarmi ngawaskeun ti kajauhan. Hayang sidik ka Lia jeung jajakan nu ngawalna. Pokona mah hayang nyahona ka mana balikna. Tapi barang celak kana motor Bisarmi ngarahuh bangun seungah. Gagal atuh aing moal bisa nuturkeun ka Neng Lia ari satadina mah aing teh. Hayang yakin pisahna bener Neng Lia atawa lain. Mun balikna ka bumi Den Sugana hartina bener Neng Lia. Tapi manehna kana motor kumaha nuturkeunana nya? Ceuk Bisarmi ngomong sorangan. Hatena ngarasahan heueul lantaran rencana dirina teu hasil. Sanggeus motor Sukana ngaleos. Bisarmi oge ngaleos nuluykeun lalampahanana. Dina raraga neangan nu jadi anak Bisarmi teu ngarasa bosen. Sarta teu aya ponok pangharepan. Teu aya basa ponok harepan satungtung bisa keneh leumpang mah rek terus ngider kota Bandung. Neangan rojali nu geus taun-taun teu patepung. Bisarmi kawas nu ngarasa yakin yen anaknya aya di Bandung sabab di Sumedang mah teu kapanggih. Tuna deui lampah Bisarmi para mitra ayeuna kocapkeun di imah Eni. Harita teh pasosore Eni geus balik ti pagaweanana geus mandi bebersih. Ngan kari dahar wungkul tapi geus ngabaku daharna sok ngariung tiluan unggal sore teralat. Kocapkeun di jalan nu beulah kaler harita aya motor kakarareg pisan ditumpakna turun saurang. Nyatana awewe nu dibonceng barang jerut srog aya hiji lalaki kadinya. Tas meuli rokok ti kios atuh Nyi Mojang teh ngajenghok. Gancang ngagupayan ka eta lalaki. Mang Karto ka dieu sekedap.
cenah eta awewe tayalian Iwati Yati nuka karabalik tas kursus basa Inggris. Dijajabkeun ku Rojali ari Karto ngarasa reuwas aya nu ngageroan, gancang nyamperkeun rengkuh hormat sarta pokna. Lah ya pikir saeun naon neng, ngarurowas ka emang, cenah tuluy ngareret ka Rojali. Jantungna asa ngageter sakujur awak pating sariak panas tiris. Tapi teu loba omong ret deui ka Yati. Mang Karto, kade ulah seueur saur ka TNI nya, margi upami abdi kapanaksa sarangan sareng pameget. TNI bakal bendu. Kade ulah sasaurana naon nya mangnya? Sing hawatos ka abdi. Cek Yati bari nangkep buku kana dada. Hate ngarasa hariwang bisi Karto, bebeja kalanceukna. Oh moal neng, sing percanten ka emang. Nanging naon marginan tuh lebet ka bumi atuh si Incep. Piraku jajab mung dugi ka dieu naman, cek Karto bari netep ka Rojali. Jajantung beki ratug sabab keuritan beungeut Rojali. Asa sarimbag jeung anakna. Kitu cek tetempoan Karto harita, tapi rek nanya teh era sabab Rojali katempona lain jalma jore-jore, yakin anak nu beunghar. Dugi ka dieu memang margi abdi mah sieun ku TNI. Ari abdi mah moal sawias-wias tapi Yati bilih di siseulan. Numawi dugi ka dieu we datos caket ieu. Jawab Rojali tegas manehna ngarasa sugema. Ku sakitu ge sabab unggal tas balik kursus sok ngajajabkeun Yati. Oh kitu nuhun Cep, kaartos pisan ku Mang. Mangga kalepet heula tuh Cep bilih palae ngaleut heula. Karto ngajak ka jero. Susuganan aya waktu keur ngobrol nu leuwih panjang, tapi Rojali teu daekeun sabab sieuneun ku Eni. Waktosna see para mitra.